Menging mantep tetep ngoyong ade di Berlin sahanu baris nyandangan ngajung jumadungan senipam waris mun orang eling wiwit tantang tumo kamalinaan Pak Haji Sidik nu wajib ditama dama dipimu mati Ibu Hajah Nini dipimu mat tadi pusti dipimu Mendra winulan sastra tinuara panjang hingga usi nengkikan dapur antara purwa hartosipun wiwitan tara hartosipun ikraton kraton ingkang dianggo jejer sinarita boten wenten malih kejabiti salbeting pagelaran jawi kraton nagara Alangka Dwirja ingkang datus nalendra dudu telu dudu loro anging sewiji-wijina hingi bibisi Prabu Rahwana ingkang sampun wonten ing setingil binatura talengah hing dedampar dan tapi nalipit ing sosocari nenggan nawartna lemek babut prangwedani ginanda widajibat kasturi lansinebaran sari-sari mawe mahkuta sekar kelewih tinaretes ing sosoca pengawakan jangkung gede simar dada bewa simurus taya papadana pasemolir bang barungan upamangan dikasentak senor watak wantos raja sakti mandraguna kagungan aji pancasonalan rawa rontek putas tina katimulan kagagahan kasaktian lan kamandragunaan tapi kasohorna iya Prabu Rahwana teraja biadab raja murka raja hawak remagan tian ingkang putra kekasihipun Narantaka lanjur talung ting kekasihipun Sayum Serana sadayana sami tungkul hamari keludat nyemah narimang sabda ajrih ningali pamurna lendra Prabu Rahwana ngaturanan lingih Raden Narantaka oh iya iya oge juru talung ting Sayum Serana uniraha ngandika kawadaling lisan mekaten pengandikanipun tuwah ya. Narantaka kaula Sayum Serana nun gusti pupu dening ati dah kaharep Narantaka sawiyo cekap di rama dewaji putra Narantaka nampi kana pembagi kerajaan nyuwun katampi semua pengabaktus kunyuk panjeringan pangresa Ramat Dewa iya puja stuti hidup ditampi nuhun wah makasih wah leres kali nanti eta tansah di ajeng-ajeng naon anu kedah dijalankin ku putra dina waktu iya edoi paduka
saja binati semah kasangakeun teh abdi Gusti bade tumaros kedah kumaha atuh geningan dina waktu ieu teh kalah tutumpuran urang teh kalah kaancur-ancuran kalah kaancur-ancuran ti kawit tuang rayi Dewi Sarpakinaka dugi ka sepuh Patih Prahasta tuang rayi oge Kumbakarna tuang putra Indrajit miwah putra-putra Nusanesna sampun masing patih tumakaning pelaya tubah tanaking narantaka amah moal lepas tidak tanggung jawab yakin dina poe ieu pisan amah dekini kamedan jurit lumampah kamedan danalaga moal jejerih kupati aing dulur lapur baraya beak pamili leungit pencakaking masing patih tumakaning perlaya goreng patut aing teu tanggung jawab kana naon rupaha kajadian anu geus kaalamam sabab ieu teh yakin dosa kula pastina oge poe ieu ancur urang kiskena oge si Batara Rama sabalat-balat Rama Dewa Ji. Iya. Narantaka. Kaulah. Siapkeun kareta. Mangga. Oge. Amat tetep moal masrahkeun sinta sanajan ancur jadi lebu. Sadaya daya Gusti. Nya aisyaena mah kulan supados teh janten naon-naon sinta teh sangakeun ne. Dipaehan ya weh. Loh. Sumun kahoyong. Teu bisa. Teu bisa. Lamun amat teu kauntun tipung ka Tamang Beas laksana ka Piduriat moal dipasrahkeun. Sabab pangaruh tina Duriat hanteu laksana kabeh pamajikan aing anu 80 punyul hiji di bawah HST Asa HS jeung Gebog aing. Tiasa janten gulan. Nu matak dina lebar dieu aing kudu init ka pangperangan dek mawa hulu si Batara Rama. Hulu si Laksmana, hulu si Gunawan Wibiksana, hulu si Anoman. Sae tah. Ari sabab si Anoman peuting tadi kaing maling jimat mungkal jimat tina handapeun angel aing nyaring ditalikeun buuk aing jeung inung maneh atuh pugoe jejeritan tengah peuting inung maneh da kabedol buukna ditalikeun jeung buuk ama ku si Anoman eta ku ngagalaksakna si eta ta monyet bodas sa urang abong monyetnya kurang. Abong monyet teh si kasebelahan sawius putra dina waktos ayeuna ansur-ansuran Rama Dewa Ji kareta ama wajahna kusiran ku hidep timbalan panah-panah pusaka siapkeun dina waktu ayeuna iya katuruk-turuk aing teu ngeunah ku anak si Kumbakarna timbalan tuang putra Raden Aswani Kumba Kumba Aswani anu ayeuna ku aing geus ditawan dituna dina pangberokan sae moal dipasihan pengampunan bisa bisa tapi syarat anu mutlak nyaeta si Aswani Kumba Kumba Aswani asal daek perang ku aing dihampura tugening bakal turun amnesti laras kulan asa kresya perang sawios ku abdi urang tepangan Gusti bejan kawas bapa natasi kurang ajar nentang kaing sumuhun mangga-mangga bade ditepangan narantaka kulan siapkeun tenaga jeung pikiran siapkeun kareta pikeun lumampah heh mangga rampung daun tutas pangandika heumit kulan berat unggan niraya lumunur mimiti niraya ngerana
Kenira kingkang konur saking pangkonan Alendra. Sawiyos abdi Gusti, badhe nepangan tuang putra Raden Aswani kumba kumba Aswani. Nyaeta bakal nampi pengampunan apa atanapi syaratna teh kedah daek perang. Oh kedah perang mangga bade ditepangan ini salim sanana. Bantun sirah nasi Batara Rama Nyai. Pisan urang-urang kis kena abong sato. Hei Anoman, Anoman, sanajan sakabe para senopati sampun ngemasing pati tumakaning perlaya, moal gila kuomak, muarek ngejat satu yang beas ansur lebur papan kari tulis. Ohe surkeun poe ieu ku aing urang-urang Kiskena. Raden Narantaka, emut kasadayana para saderekna anu parantos gugur bidan tempur perlaya di medan Danalaga Pati Minan Jurit. Kitu kaayaanna kabayangkeun waktos kumpul di karaton. Nepi kana remongan deui nu tos maraot. Bibi sarpa kinaka sakala lebatnya Eyang Prahasta, Kakang Indrajit, Paman Kumbakarna, oge dulur-dulur nya adi nya lanceuk sampun ngemasing pati tumakaning pelaya. Wah. Can bisa males pati ka si Batara Rama jeung sabalad-baladna. Can sini rasaning ati aing. Leres. Hei, para senopati. Ulah kula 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 kula. Sing ari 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 ari. Ya, kula kula. Kadieu. Ya inggih. Inggih. Hey!
kembali. Dari mata turun ke hati, dari mata turun ke hati, dari sawah turun ke kali. Nah, tu kenang cina kening tina mata turun ke hati, tina mata turun ke hati. Jali-jali laras salendro jali eta gini mana we teh tebih kene urukan aja dunungan mangitan ngahacurikeun simbah baktos ulun abdi turunan penyu alo alo kuya waktu susah rakyat geruk sakti si menyanyi we ada ulah ripu sadayana atuh dangdang haleuang geus yeah. Wah, iya mah. Nggak hadir ke semua bakti sebelah kursi. Nuhun, nuhun. Ayo pikir saya naon. Kelanan. Diuk. Kelanan. Diuk. Mangga.